Bagoy teh rubi di rubi di aji oh kabosen di hirup. Aji ah dicolok aji ngalonyeng abis bagog so asik. Bagog kuat kait dibabuk colok colok. Paeh paeh cicing cicing awas awas. Bagong di KS tuh tenyopan aji tenyopan. Aduh keula geus aji skill 2 aing cooldown ieu cooldown lila keula. Ece Angela dicolok babuk colok Petri colok colok dicolok dicabok colok aji ngalonyeng aji tos gelo tik dicabok eta babuk paeh paeh dong nice aji gelo plemsut sok aji war we war aji col aji salah nyolok aing ke guys aji salah nyolok aing skill 2 aing cooldown baguk aji untung di ulti ku Tegar colok babuk paeh dong bisa gitu eta budak colok dikepret colok ajig tik di ajig ah mau paeh alah si Wan Wan colok colok kena ajig gelo aku 55 orang di aing engke geus euy bagong minion balatak gini gelo bagong si Ruby di anjing paling ogah aing ba ajig bagong sa RW di aing col ajig geus bek bek ah gini guys. Da emang gini ajig putra solehah mah tidak mati guys. Definisi ciduk menciduk paeh ta si Wan Wan bagong ngajedog ajig ngajedog si agog terkenal di tempona Wan Wan acelogan we ajig siling kela euy gelo ajig di eta ajig diasupan ku si Angela gelo ah ke euy kan asup deui paeh meureun mah teh kalah asup deui ajig linglung.